Pangunutna langsung ti Ibu Hajat panginten kali Bapak Hajat mau aya di lebar. Ibu Hajat ngerasa gendai kopayun Ibu Hajat. Masih di kampung kebon kopi. Ite muhun desa Cisala. Kebon kopi RT Hiji RW Tilu. Tresna mekara Bapak Wahyu tidak kepakar tuker aku ka sauyuna tepurempu jajantung tejeng jajantung awur jadi hiji ngaruntui lira buah kau kumaha teh epa hijit nama nu jasir nangis belit asih nahari beja dago pakar ngaretahan cik beja cenak cik beja dago pakar ganti kuring waca ngehaja arek balata sugan kaya di lebar mugi akan tampi kalayan kabingahan khususnya kanggo keluarga besar sadaya bawah yuri di mereka payu memang punya tresna mekara ibu ai tidak kepakar tuker pahit jang jibaka sahuyuna tepung rempuk jajatung tejeng jajatung awur jadi hiji ngaruntui lira buah kau ricit nama nu jasir nangi balit asih
jeung beja terbakar ngadeukahan. Jeung beja cenah jeung beja jago bakar ganti ngaran. Uri waca ngahaja arek balaka